boga ilmu kebal hansip ya, pilih mana ya? Gobor, tongong, hulu hayo yang mana? Rawa rontek punya ya. Semacam ayo gerak. Ajar nang. Ayo teh. Woi, kunaon? Weh, sip. Kemana dia? Di mana? Eh, cager cager. Nah, Lain ngalamun rosa amat mending jero ulah gagabah ngalamun mah. Ulah rosa-rosa ngalamun mah. Kotok jumroni pae, tepuk kepuh lepak lepak bae. Waduh, kira aku kotok ngalamun pas Ya, sip. ngalamun ngalamun guys. Ngalamun nanggung amat di gigir mah. Ngalamun mah di tengah jalan. Sekalian sunah geleng ku JB, geok. Eh, dia mah sip polongo. Jaro teh ngalamun tengah jalan tuh. Pae, jaro. Eh, muga pusing mikiran ajudan kumaha bae. Terus teuing nanti pikiran teuing. Terus mendingan urang ka kantor yuk, urang ngatur strategi urang yuk. Ayo ayo. Ayo ayo. Ayo teh teh. Ayo, ayo, ih, aing kuat udah tingkeli. Woi, aing di mana yuk, copek? Aing di mana yuk? Aing di talian kieu. Waduh, ieu copek. Aduh. Naon copek? Aing di talian kieu yuk, kumaha yuk? Atuh bisik dia kabur. Ai. Mana paguh tuh? Nggak cicing dirinya. Aing hangki kumaha yuk? Aduh. Teu kawawa aing hangki yuk. Atuh ki, sorangan piraku ku aing kudu dicekelan, nek dicekelan ku aing hayu. Atuh kumaha aing kieu aja aing di talian kieu copek dia. Aduh, kumaha kitu yuk? Aing hengki segala macem dia. Oi, nang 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 nang. Kade nang. Oh, siap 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 bos, siap bos. Coba ang si anter. Siap bos. Anter anter. Hengki cenah. Awas ulah sampai lepas ya tadi ya. Siap. Woi, ya berat isi yo. Dibawa kemana kau yo? Cuma nangki doang yo. Eh, copet kumaha aing kieu aja di talian kieu kumaha yuk? Atuh pongo dia mah atuh dari talian mah atuh kabur ku aing dia. Eh, atuh kumaha aing nek mukakeun polongo dia copet kumaha kitu? Cupat copet dia pan aing boga ngaran meureun dia. Atuh nyebut ngaran dia ka aing. Pan aing teu nyaho ngaran dia, sa dia ngaran di dia kitu. Dia aing mah nyaho ge copet bae, copet. Atuh aing anang iya dia anu boga kawasan di dieu. Kira aku terkenal. Atuh kumaha aing rek kieu bukakeun we ieu bukakeun. Aing moal moal kabur, moal kabur. Kabur moal jeung dia ku aing dibukakeun ieu dia tali dia yo. Moal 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 moal. Awas dia wani-wani kabur. Moal moal. Tembak dia ku aingnya. Oh. Tah kitu dia malah aing rek kieu pan. Hoi, ulah kembali ya kina. Ya aing kesel Sabar nungguan dia dia. naik kakak muka yo, Eh, dia kakak muka. kabur dia. Sabar. Hah? Wet. Oh, geran. Eh, sip. Ja ajudan ngawa ieu. Coba coba dicek dibalas bising perlu dong mah naon eta. Ngan boy ieu genting tanan ieu. Sok papahit bae mah mah. Coba diangkat dibuka balas. Ro, tolongan ajudan ro. Ajudan di talian ye ro. Aduh, sip. Ajudan di talian cenah di barekod. Naon dua kepodongkol beri talian piraku. Eh, jaket tengah keneh ka lebarannya. Eh, sarunalian eta. Oi, ajudan di talian di mana dia? Di talian di mana? Piraku awak gitu. Laku gitu aja kuru perasa. Nyao di talian segala macam sanu nalian jeung sanu beukeun ka dia, hoi. Ulah ngabalasan pakai suara ro, ketik bae ketik ketik. Ketik, ketik bae cenah ge sip. Mayu aja langeun aing sasanggaleun kieu. Tah, sip, ngirim serlokan ya si ajudan yo. Coba di terus serlokan di mana? Serlokna jalan tol Jajawai. Oh, atuh deket. Barang beri kolong tol di talian meureun. Deketnya? Deket. Hayu burung tangkeun lah kumaha bae. Misalnya Aduh, aing bahaya yo. Eta, hoi. Ayo, eh aing mah Allah. Nah, di jelema. Oi, sip. Hah? Kela. Ieu kan anu serlokan si copet teh ieu nu nyakep ajudan geus kanyahoan ku urang. Oh, Dia kok ini diberi ilmu heula sip. ilmu naon? Nek diziad heula. Ame si pencopet eta bebek belur ku sorangan. Eh, ilmu naon gagal be ilmu naon kita. Tenang, ayo ilmu teu neurak di kadek. Jaro baheula guru sip. Menang ilmu kebal. Bu guru Dah. Tunggu sok loba bohong jaro mah teu kaya bener. Ulah karakeun di kadek sip. Bapak baheula dikikir ge teu neurak. Pira aku nya kuhinis keur orang-orang getih. Ku hinis. Ku hinis mah teu muasaan pan, lain deui. Ulahkeun ku golok, ku hinis doang geja orang-orang ini dibawa ke puskesmas. Ya. Eh, ku teu percaya bae kudu dibuktikan bae. Neangan awi, hansip neangan awi. Bener nya? Oh, neangan Awas, awi. woi. Meunang awi jajalkeun ka Jaro. Woi, ja. Oh, awi mah coba dia teh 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 teh. Kan itu nyaran awi, nyaran awi, awi, awi ha. Hah? Pokoknya mah kieu bae sip, lamun Jaro kebal di pantai ku awi teu ngeuyeuk-ngeuyeuk acan, Jaro eta si copet lawan ku hansip sorangannya. Apa ayo geus ya? Engke elmuna ditransfer, Wari ayo geura. di hotspotkeun ku Jaro ke. Sip sip ya. Atuh awi jadi mah kayu jeung dia mah teh, kayu. Awi. Oh, sip. Wah, Oh. kok kalau tarang nak ieu congol ieu ya. Dah nyokot awi kan nyokot kayu, ku teu kadenge bae naon ge. Ya tahun ini sip tahun gitu. Nyokot awi, nyokot awi. Nyokot awi, Hah? Konsep? nyokot awi. Hah? Nyokot bensin, kudu kenapa banget ya bensin tah, sekalian dulu awakna. Oh, oh, sip, oh, sip, oh, sip. Sip, sip. Oh iya benar tah, karak mah pas ya tah. Tenang sip, ke Jaro maca jang jawakon heula sakedeung. Ayo geura. Bulu ketemu bulu, tulang ketemu tulang, getih ketemu getih, bulu ketemu bulu. Buah. Ya, jajal sip ya. Ya. Lan, heo. Lan. Oh, jaga gagah dia, Ro. Najis wae, mantap karak mah ya. Buset, Ro. Kebal amat, Ro. Sip. Jaro kebal, sip. Oh, emang geus nyaho tadi dia masalah nyambung bae tengah denge. Nyaho. Keren, Ro, keren, Ro. Oh, karak mah mantap ya Hercules yang Jakarta mah ya. Ki sip. Jaro ki heula sipnya. Kemana? Ki heula ki ih. Mana udah ngongkoyongkong gitu lah panang koyon. Teh. Tanggung aing teh sapat sip padahal mah aduh. Baru jang jawokan deh. Ketawa sih. Woi, kebal amat dia. Kenaon dia kebal amat dia? Di tadi Oi, nang masih bangga kebal amat. aya di jero yo. Di jero tadi Baik, mah. Molor meureun coba tong. Woi, ya Allah jing. Ayo, kabur. Woi, kabur bos yo. Waduh. Kemana yo? Allah. Tadi mari dia. Dia mah jing. Lewat mana sih, Tat? Lewat dia yo. Nang gua nu kitu teu dia main mana? Tadi mari dia. Kamu mau kabur dia kabur. Mas tangan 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 itu tan. Ya manuk itu ge. Mana nang? Oh, bos, kabur. Aing mah gara-gara dia yo. Sorry, sorry bos, sorry. Mas, mas dia kudu nang, mas tungguan bae urang tungguan. Pasti nama eta si Bango tadi eta lapor eta karena Jaro eta. Pasti, pasti, Pasti bos. nyerang ka dia eta. Terus urang tungguan di dia. Siap bos. Bos kumaha yo, amun datang sadesa ieu urang mengenduan doang yo. Kalawan moal ku urang bahana yo. Eh, jali. Nek satoronton sadesa ge dirempageun ku aing. Ya. Ait, awas ya. Hah? Woi, kebal amat jeung Ro, kihna teh tadi. Kih tanaon. Panaon lo pana nyangeyeng gitu dong mobil. Yang buku tali kiben sip. Piraku lompang kieu dong mobil BTX bae gila naon. Percaya ka aing sip. Percaya ka Jaro. Jaro boga ilmu kebal meureun. Nyaho aing percaya jeung henteu nama aja tadi mah gagah keneh kieu awakna kunaon sabarang digebug aing perasaan mah kieu saeutik kieu nyangeyeng naon eta. Tali kiben sip. Tali kiben tadi ki. Ih. Tunggu saya cecegeun bae geura dikirim ilmu ditransfer kumaha hotspot kumaha bluetooth pla merah. Mas, ya sip diuknya siuk diuk yang dongkop-dongkop. Oke, ada cerita kalau tak-taknya. Kan sip, relax relax. Bismillahirrahmanirrahim. Bulung pratuk disamur kucing aki-aki bawa butelan, mata ngantuk, pikiran pusing, hangsip rada kebelan. Mas, Mas yang mas yang kembali kebal. Woi. kebal, kebal, Awas, kebal, ya. sip, kebal, enggak kebal, kebal, korem kebal. Geus teu nerak dikikir-kikir acan tak korem mah. Ya, kebal teh wari geus gagah. Ronya. Geus kah, berangkat, berangkat, Ayo, berangkat. Gas. Teh, berangkat, teh, berangkat. Ayo berangkat lah. Weh, dia mau lah lu emang geus kebal. Sorangan ge cukup. Bae lu dia mah. Nando. Bangunan Ro. Cenah kebal ieu Jaro. Biasa Masih tumbangkeun ieu. Itu rada ieu rada masih rada. Woi, ajudan. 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 Maksudnya. Ajudan. Jauh jeung dia jelema nama leutik jeung perasaan mah doang bango jauh. Ajudan. Tuh kumaha ieu Jaro lain dibantuan ajudan. Eh, Jadi aya ka dieu dia. Arta eta si hansip kan itu. Aduh, nek mana teh eta? Petani mek nulungan dia eta ajudan. Atuh teh nyaho ajudan mah si hansip ka ditu. Dia jeung serlokan nama aja oh ya ajudan biasana mah kada lemah nama lain beungeut lah suku heula panjang. Euy ajudan di mana nya? Ajudan. Oi, satpam. Neangan sadia. Satpam, satpam, dolo, bapak, ya emang staf negara, satpam swasta. Sok ngomong eta congor ceplak batok bae, bapak. Ya laga dia beungeut doang kokoak ge. Sarua bae satpam hansip satpam sarua eta. Ngomong ka aing kokoak, buku beungeut gara-garang, kan tengah rasa kitu. Ih, apa gagah hansip mah dulu. Nyaran sadia nyaran sa. Eh, pokoknya nyaran ajudan ya, ngomong nama cenah disekap di dia. Coba di mana ya posisinya ya? Oh, dia berarti baturan si Bango deh ya. Kayak naon ya, ya, awas ya hansip, boga ilmu kebal. Macam-macam rawa pelontek punya, ulahkeun ku golok, bedil tenerak, yang tembus doang kena betul. Eh, awas, ulah serangan, duaan, kagok lu kieu mah macam-macam ke hansip. Ih, bangsat di sini. Sikat nah, hilang. Ah, boga ilmu kebal hansip ya, pilih mana ya? Kubur, tonggong, hulu, hayo, hayo mana? Rawa rontek punya ya. Macam-macam, ayo gerak. Hajar nang. Aduh, aing naon ieu, rawa rontek punya, aing sing lain aing ngadu ngadu aduh, kawan jaro anjing jasad sia bener-bener aing goreng ini suku teh aduh. Mana ilmu kebal dia? Yo lawan aing yo. Ampun, ampun, oh tadi ngalengkahan meong, aduh, ampun, apes, aduh, aduh, ampun, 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 aduh, anjing kita jaro jaro temen ilmu kebal, suruh bohong aing.